Subhanahu Muhammad balagh sallallahu alaihi wasallam. Anda tidak berlaku di dalam Islam berdasarkan Islam menjadi syaratul kafir dan kali tegaskan menjadi sunnah agama. Mahmud yang berkasih Mawla sallallahu Sumaina min walidina wa walidikum wa masyayina wa masyakum wa amati wa amatikum rabbana sallallahu alaihi wasallam wa amatil muslimin wa muslimat wa mu'minat semasa Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin anjing hawal apa itu bilang matut biasa kalau itu manusia sebagai wakilnya tadinya mudah-mudahan langkah bertahan ya sukses tahan berukan buana ramalan apa pulitanya selama masa bangunnya bahwa mudah-mudahan khususnya umum nama orang hadiahan ke sana para wali Allah kasih Allah para ulama Allah oleh kekaluan orang istilahnya mudah-mudahan al-syarihat jadi banyak kemiswana tidak layak ini lantas daya jadi cangkeng kumurna dirgakan kumurna tapi selama ibadahnya dihampunkan segala dosa berdosa. Al-Fatihah. Ya kana bermain asma sallallahu alaihi wasallam. La ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Bismillahirrahmanirrahim. Karena halaman 54 atau mana halaman 22. Belum banyak, ya. Waliyahdaron sareng kudu hati-hati jalma Anjeun waliyahdaron sareng kudu hati-hati anjeun ujban kana ujub riyaan sareng kana riya wal hasada sareng kana hasud wal iftiqara sareng kana ngahinakeun li ghairihi kasalian di jalma bil iktila kalawan gumede was takmil sareng kudu ngamalkeun anjeun alma suro kana hadis anu ditukil ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min zikrin tina zikir doa sareng tina doa wakada ka sareng eta nyakituni sapertikeun zikir sareng doa tasbihun aris ngamalkeun maca tasbih wa tahlilun sareng ngamalkeun maca tahlil jala anu jelas itu tasbih sareng tahlil. Oh, benar. Wal
Gewak icer ujung hasud rejeng lia. Gewak icer ujung hasud rejeng lia. Sok nyecele batur rasa luhur ulah. Sok nyecele batur rasa luhur ulah. Wal yuhaddiron. Wal yuhadiron kudu paur. Oh, wal yuhadiron waktu nya bener. Wal yuhadiron kudu paur anjeun, kudu sieun. Si jalma bener aja. Kata nama tu goib. Wal yuhadiron jeung kudu paur si jalma ujuban kana ujub. Riaan ria wal hasada jeung hasud wal ihtiqor jeung ngarendahkeun li geurihi ka salian ti si jalma bila i'tilai kalawan ngarasa agung kalawan ngarasa luhur. Wastamil jeung kudu amal anjeun, kudu migawe anjeun alma suro kana anu geus ditukil min dikrin tidak dikir min dikrin duain jeung dikir doa wakalika nya kitu seperti dikir jeung doa tasbihun ari maca tasbih tahlilun tur maca tahlil jala anu pertela ieu tasbih atau tahlil termasuk disampaina najis gitu atau penyakit gitu ujban ujub teh penyakit hati amun cepat pikir mah teh najis ngan najisna bangsa najis hati setiap najis berarti kudu dibersihkeun lah mun najis dohir mah kucai kutane lamun kahampangan dia ka ku tisu wajib ngabersihkeun wajib jika ujub ngabersihan urang ujub hasud ria teh jika urang ngabersihan urang atos kahampangan jika urang anu kabeuratan jika pada wajib nanti upami urang tos kahampangan mah kudu suci upami urang keberatan kudu suci semua kudu bersih tah perkara ria ujub hasud kitu semua sebab dari bagian dia bagi mah bagian ujub teh angkehan ku anu piacaneun ujub teh amun ceuk bahasa Sunda mah ujub teh kieu ujub bahasa Sunda mah jadi geus ngajam kana bakal bisa we kana eudeut kitu ujub teh pagawean urang ujub teh bagian urang can karuhan datang can karuhan kapot dipigawe ku urang ka urang seberani ngerit motor gua tidak lebih itu mobil iya masuk bel ke kurang tadi mungkin udah lebih mungkin tetapi oke mungkin keun ke kurang tambah di insya Allah gitu talamun ujub jeung kakekat mah kieu ujub kakekat mah timbul gitu timbul na urang amah teh ti diri urang
ujub dia gitu. Untuk orang tu ulah anu kuangan ieu. Timur gitu. Gerak asa gerak urangnya. Hayang. Salah satu ujub dia gitu. Jika kamu keluar ka alusan teh ti diri urang mun menjadi alus teh gitu. Toat teh. Nia urang sia teh sok ujub. Anu ujub kan ujub dia resep teh. Teu sebel malah. Urang ge pada urang. Nah, sia kami ujub bisa. Angkehan ku peda beureum muncul ulah Sunda mah. Angkehan ku peda beureum muncul bahasa Sunda mah. Peda beureum, leuh lamun ku eta mah ku Jamal mah gitu. Dia peda beureum uluna deh. Uluna deh itu. Dua pandai. Ujung-ujung deh gitu. Peda bahasa Sunda mah. Hese digunakeun teh angeuhan ku kuda beureum. Jadi ngaku asa boga. Ngaku asa boga gitu. Sidik ku Allah asa urang, sujud Allah sidik asa sujud urang, sidik daek lain Gusti Allah nu urang, sidik reji teh Gusti Allah asa ngagawe urang. Ujub-ujub teh tak ujub-ujub teh. Eta ngaruksakna ujubnya masa Allah. Ujub dan dosa leutik, dosa gede. Ujub. Asal urang keur berpikir teh asa pikiran urang gitu. Lamun berbuat sesuatu juga berbuat urang gitu. Jadi timbulna insting, timbulnya pekerjaan, timbulna kebaikan, asa timbul eta teh ti diri sorangan. Ujub begitu. Mata lalawananna supaya itu tekadkeun urang roh. Tekadkeun gerak sarupa teh ieu teh rahmat Gusti kasih sayang Allah. Jangan ngalawan teh gitu. Bahkan urang permulaan amal ge bahkan nu keras pisan mah bila mana maca urang maca huruf hiji huruf bagi teu ditekankeun rahmat kasih sayang Gusti eta ujub. Semakin loba bacaan semakin loba ujub lah berarti. Nah saudara, ingat sabab eta teh rahmat Gusti Allah. Urang teh ditekankeun rahmat. Eta teh kanyaah di Gusti. Urang ibadah teh kanyaah di Gusti Allah. Urangna ti Gusti Allah, ilmuna ti Gusti Allah, hayang amalna urang ditekankeun ku urang. Pak eta teh rahmat ti Gusti. Mata urang ati pesapun diajar urang. Heja, itu semata-mata kali Allah. Dah muntunya. Ngan pitu. Lawan kanyaan ti Gusti Allah. Berarti anu alus cek hawa nafsu. Rahmat Gusti Allah. Anu goreng cek hawa nafsu ge rahmat. Goreng hamil ieu. Kali ieu. Karakter da. Ya, tong bujeng-bujeng perak amal lah ya, tong bujeng-bujeng perak amal lah ya. Kurang nganyaweh tuana itu pan rahmat Gusti Allah. Eta sareng hayang ngaji kusaha. Coba lamun teu itu mah. Kita ke sini jikalau bukan dengan rahmat Allah dia akan ke sini. Apalagi dingin gitu. Coba ya, jauh. Dia lagi muda mending ke istri ini begini. Sok baca Quran. Lamun lain kade. Ya. Lamun lain kade ku Gusti Allah, ridho rahmat Gusti Allah, urang lamun teu ngaji perkara mungkin. Ngomongkeun batur? Mungkin. Menguncikan orang jeung ngaji mungkin? Mungkin. Tapi ya ku ngaji urang pan minimal eueun. Amun ngaji sajam. Eueun paling kucing jelema sajamnya. Ku ngaji 2 jam. Teu kudu rahmat eta. Da sabab urang teu ngaji perkara mungkin.
mungkin yang pemajikan pabawal omong mungkin kepiratas balkon cair adalah hese. Is aing mending ngaji ya kalau buka aing. Terus ayo pan mungkin gitu. Anu ini tengah ngaji. Karena kurang ya. Jadi aing mending ngaji. Kurang koleh teu mere. Aduh kurang aing. Jalan-jalan kieu mah gitu. Kerasa rahmat dari Gusti Allah, kasih sayangna Gusti Allah, tingali karimna Gusti Allah. Ya Karim upamai kuya nida. Tanggal 2 eta lawan dina 2 anu kamari teh ya Karim ya. Ya Karim atanapi al Karim. Lain ka Karim. Ya Karim teh Mas Pariman, ya Karim teh dak anu mere urangna teu minta. Ya Karim itu dak yang ngasih kita tidak minta, tapi kita dikasih. Ya Karim. Dek tuh kumaha bageurana tuh. Urang teu minta ge dibet. Urang teu minta cai dipaparin ku Gusti Allah. Di ala tuluy di ilum tuluy teu beak-beak. Perkara anu halal anu loba dibutuhkeun ku jelema seperti daging hayam, daging sapi, daging domba kebutuhan banyak tapi teu beak-beak. Nah ari gonggong kucing jarang. Ya sok. Anjing jalannya, kucing jalannya, bajing teu dipencit kan? Tapi eta hayam. Ungap apa dipencit belang penting. Domba, sapi teu beak-beak ya. Ya, mata cingkah hati, urang teu wajib urang nya rezeki teh. Naon sababna? Lamun urang wajib nya rezeki urang teh nyaho di mana rezeki urang. Henteu di mana rezeki Gusti kumaha? Anjeun mah geus ibadah ku kaula rezeki mah. Nyaho teh urang di mana rezeki? Nyaho datangna, nyaho tempatna karena apa nyaho urang? Kira ku Allah marintahkan teh nyaho. Kan teu? Allah merintah ka urang nyari rezeki seger urang teh apa? Kira ku dolim Allah. Cek Allah kumaha? Man amala solihan wa huwa mu'minun fala nuhyanna hayatan thayyibah. Bila mana urang amal soleh iman syarat rukunna dua amal soleh jeung iman maka ku kami bakal diberi kahirupan anu alus. Pasti diberi bila mana urang amal soleh urang iman ku Allah dipinuhan, dijamin, dibakar bere kahirupan anu alus. Ngan ukuran alus teh urang mah motor alus, imah alus, mobil alus. Lain kitu maksudna alus teh nyaman teh alus. Boga duit ke alus. Nyaman hati teh. Teu boga duit kitu semua. Deungeunna aya dahar deungeunna alus. Tuh dengan lagi enak mudah aku ditunggu daging sapi aja bentuk bukan. Anu teu lagi daging sapi. Aya, teu begini domba. Aya nya. Ya. Ku sabab urang amal soleh jeung iman. Eta di bener nyaman. Thayyib we urang alhamdulillah. Tuh, thayyib we bu martabak teh roti bakar tuh perhatian itu thayyib deh. Lek roti bakar thayyib, roti sepan thayyib, lek bala-bala thayyib mana mah. Apa ada mah kepuasan mah kumaha dari mana urang? Henteu. Kepuasan mah dari mana urang?
kadang-kadang dari sapingan geus teu poe dihadeupkeun ka urang teh tempatna sapingan. Nya. Asa jadi urang hirup teh nyaman, kontrol euy. Buah-buah teu iman jeung teu amal soleh. Bila mana urang hirup iman beuji amal soleh, bujeng-bujeng gede leutik oge bakanya nyaman. Namun kamakola mah Abah Cibantar mah beres. Beres ilmu mah tuh. Tim mitila lahir tahun bagja asup ka surga, amun sedekah bener udah beres. Bakat kupintar-pintar mama begitu. Bahasana dengan dua, selamat, beres. Wilujeng udah geus beres gitu. Karena apa titip mangsana segala rupa kita sesuai jeung program di Gusti. Tadi kita tinggal eta rezeki kurang. Daripada ieu beak roti bakarna, beak kuntuna gitu. Tidak ngimiti beak kun. Daripada habis makanan, habis giginya ya. Makanannya masih ada rezeki mah. Urang sabab teu apa masalah rezeki urang. Mata rezeki eueuh pakuat pakait. Engke pembagian rezeki urang kudu nyatakeun aya kitab bab rezeki gitunya di antawisna. Rezeki anu jang menopang supaya urang hirup di antawisna pakaian minumannya demak makanan sebagainya eta mah lain selain bisa sanes langsung Gusti Allah eta mereka. Bujeng-bujeng ngoreh teu ngoreh oge bakal datang. Tadi rezeki naon ngaran ieu? Ieu teh rezeki madmun. Rezeki madmun teh rezeki anu geus ditanggung ku Gusti Allah bakal datang ka urang. Ngan kari milih. Tah ieu teh mungkin rezeki nu bawana mah teu ngadahan milik. Rezekina Tommy milikna baru ngan rezekina aya eueuh. Aya milik, aya rezeki baru ngan kurang. Nu urang urang mah teu ngadahan. Osok itu. Baru ngan urang mah udah lanjut. Nyi, beak na. Rezekina. Kusabab urang apa kana rezeki madmun eta beakna teu kabagianna wae mah kucing ku tetangga ku dulur ku babaturan udah teu ambak. Mun urangna sadar mah ngan urangna mah teu sadar mah. Sia mah teu kira-kira aing anu mawa amun kadulurna beakeun ka rezeki atuh sisakeun ceutiku. Padahal bisi disesakeun oge aya Kang beuting pohon disesakeun isuk-isuk kucing. Osok pernah kejadian gini ya? Atau digebrong sih? Si Upi kecil di hulu. Jadi ulang gawe teh atuh rezeki teh urang digawe teh kan ukur kadar pantas-pantasan hungkul betul mah gitu. Kelayakan hungkul, pantas-pantasan hungkul. Jika urang aya teu bisa model kana rezeki teu bisa urang nolak hirup jeung nolak mah bawah bisa teu. Nolak hirup bisa teu. Hayang hirup satulina kan juga kitu sama. Sok bangungan rezeki oge. Lamun urang bisa kekeh juga urang hayang badag. Hayang usaha teh sabulan pulang satahun henteu. Ya, bisa tuh gitu. Jika kumaha, jika urang aya urang hirup, teu bisa urang hayang hirup, teu bisa urang nolak. Mau can bisa nolak. Jadi rezeki gitu. Hayang-hayangan. Rezeki teh seseueut itu. Itu nah itu hayang-hayangan. Didatangkeun ku Gusti Allah. Mengalami pastinya ketika urang cek urang teh cukup tiba-tiba datang deui nya itu. Gitu ya. Geus sapkeun kana kopiah geus datang.
Hasilnya mana? Padahal ya, mau ukuran itu stok, ya stok aman ya. Aja. Esoknya itu digosok ya, esoknya. Dia tuh memperkirakan ini stok aman, tiba-tiba mereka itu akhirnya bagian Islam. Dan kadang-kadang coba urangna suaksia ka tukang dieu. Suaksia warang ngoro, warang ngeta, warang gitu dah. Sebetulnya mah teu aya Islam ngararang jadi pemimpin. Teu aya. Agama ngararang jadi pemimpin. Dah Kanjeng Nabi ya. Dina Nabi jadi pemimpin negara. Teu aya agama urang ngararang jadi konglomerat. Ngarang da dagang. Teu aya agama ngarang ku kulit dan junjulan di kulit nimbang. Junjulan karos kulit nimbang. Naon eta ha? Lain warna hungku kan junjulan teh kungsi. Naon kuli nima kuli ngangondo junjulan dina masa rikirin bae tadana anu di eta teh niat cing halus carana cing halus tujuan ge cing halus boga dunya teh niat cing cara menangkeun cing halus engke ngaluarkeun ge cing lain dicari dunia ada lain ngancak karena kan lain minta sangsara atau minta sangsara gitu pecing beunghar ngan beunghar eta carana sia beunghar cak geus aya mending sangsara lain kitu belegu ke kamu gitu cak cing sesuai jeung aturan tuing ke di dalamna sebab dunia mah pan menang di mana dipakai kama mana ilmu mah hiji ilmu da makeun teu pertanyaanna dunia mah dua menang di mana dipakai kama aya anu menang mah alus menang sa beulikeun kana kertas salah cara alus naon usaha mah alus ngan ngolakeun kok aya anu ngaranna mah kok buat teh korupsi dan nipu kumaha pake pembangunan jadi bangunan mah ngan jadi teh padilahna jelema butuh masjid dana saem anu mere melang korupsi jadi masjidna jadi masjidna mah nanti jadi padilahna si susah ngomong terjadi ini bangunan anak ya kadinya panitia butuh 100 jutaan nyumbang masjid jadi ngan terjadi teh paha jadi ketika ke nyumbang meureun nyumbang carana ya cek pikir kudu kumaha cek tasawuf kudu kumaha carana betul-betul itu halal tuluy dina usaha lagi henteu niat ria teu niat ujub teu niat takabur kadang-kadang pan aya kepengen memperlihatkan usaha teh usaha bae dipoyok ku mitoha ku adik-adik pamajikan kudu deuleukeun aing gitu cenah nyempor ge ka aing gitu tetapan goreng teh ni niat aya di anu carana goreng dipakai alus mana anu halal cara tinu goreng dipakai kana alus nu mana Cina contoh cara mendapatkan teh goreng tuh dipakai alus kumaha contohnya kumaha contohnya nu ngomean jalan ruksak nu butut jalan goreng jalan domean kuli urang dipakai nyung jadi urang hokokan kana biji jika urang mempertahankan urang ieu hirup teu bisa
tahankeun teu bisa dihayang aya betul hayang maot aya loba hayang putus situasi keur Covid ge. Aing mending maot teh hutang loba mana sasi. Iya jelema kagulung hutang di dunia lagi hayang maot pembelegu. Kudu beres heula teh berarti. Nah teu karu jalan teh kecil ka pamajikan nih kana. Kana bisa urang posisi kitu itu aing leureuk mending pae. Utang loba, bila urang mau tanggung hutang ka pamajikan. Tanggungan hutang kan jadi teu karunya teu anu rakakeun gitu. Da urang Cibiraksa ku Allah teh mati-mati mau teh tong ningakeun kefiah karunya anak karunya pamajikan coba bayangkeun. Ku urang we teu kacalagaan dia ku pamajikan. Ku anak sok katakeun gitu. Ilah urang teh kabagiekeun pamajikan. Keur hirup teu nyenangkeun kemudian geus paeh nulungakeun hutang nih. Masa kacida-cida tuh. Mikir sawilan. Aya sudah? Aya. Dan sawilan can kawin jeung supi itu. Kawin. Hoyong mah gitu. Udah cinta catat di kolom buku ya. Mati-mati mau teh urang teh cing beres hutang hakul anda mungkin hakul. Di dalam teh urang teh lamun coba boga kodeungan puasa, boga kodeungan salat cing geus beres. Ayo urang salat jangan sorangan berat. Puasa kita ngodoan puasa kok kalau bapak ngodoan inung berat kurang rasa kayak anak kurang bisa berapa gitu gitu bakal gitu nggak ulah berharap aing teh bisa berharap namun aing disensasikan sehat kieu baru betul sabab apaan anak kok onar dia kolor seperempatnya di kolot, anak mah tinung di bapak. Kados tuh, anak mah seperempatnya onarina di kolot, sok buktikan. Ini anak aing gelas-gelas tuh, tuh ribut. Bagaimana nanti gitu? Lamun nyebah keureut teh, sakeureut ewang teh sicika sakeureut, oh ieu mah bangun daya ka sicika. Ieu mah punungan ieu ka nomor kadua kitu percis. Kan kedua, tah ada gambaran teh tamu dua eta. Urang jeung pamajikan teh sabab onarna di urang teh gambar teh. Kali tanyakeun ka Inung. Cek Inung jawab sia mah komo. Ieu mah teu jauh gitu. Ieu sok lengar si laki banging giban kadu karinina. Mak, Pak, ngan bapak teh cek sumpah teh kieu-kieu lagarnya kitu. Aki beres dulu dah, tiga bapak. Ulah ya. Urang tidung langsung eta. Ngan bapak teh jahil ka batur banyak teh. Aya nu keur jadi kuntu dicabok laku bapak eta aki-aki. Allahu yarham ingat leutik saha apa kaki bahiri. Apa tuh? Bahiri. Dan apa? Ke au mah masih huntu ha keur leutik si usaha mah. Urang sebel eta di kawuan digaplok urang. Wah teh udang di sawah kan gitu. Di uman ade pun udang urang kan eleh lompat teh urang dari aki-aki. Ngadongeng eta hareupeun si bapak, hareupeun Judin, hareupeun Ajam, kadengeun si laki. Ente teh kadengeun. Ngatanyakeun. Mana mah lebih perasaan eleh panjang sung ti kolot. Tak honor dia teh gitu. Yakin itu honornya ti kolot ti inung tiba paras. Daripada ada mau cager ku negak dadak. Mau cager ku geus we unggal waktu bacakeun Fatihah. Budak Al-Fatihah. Bila mana budak kena can akur jeung hati urang unggal waktu kurang Al-Fatihah. Berkah Fatihah jeung sok disore. Ya urang ka ngabudah we.
Kalah teh. Cek itu didenge nih. Rujit teh tempat didenge nih. Urang mah pamikir anu teu ampuh teh geus teu ampuh pada katanya gitu. Tikeun SD, SMP, SMA careka geus teu ampuh mikir kudu mah. Pan mengbag lamun ieu ereh wae kieu ieu napai. 2 3 4 ganti informasi teh gitu. Ieu urang teu mikir-mikir. Aing nama pamajikan sarua Patihan. Bahkan mau halus bisa mah lamun kira-kira da bontongan lah keur bila mana urang wudu taneuan si wudu urang inumkeun. Jelas abdas tuh. Bisa buka pemajikan gagah, anak gagah jelas abdas urang tak taneuan kageurkeun cenah di inum. Anu awe mah cenah gitu cenah bila mana urang sieun ku awe teh eta teh dipangnocokeun kolor anu jadi kolorna dicai kolorna cai cancut awe di inum ku urang asli susi ada awe nu masakna bawa dijieun kana pasakan cai wah aing betul itu nya euy langsung itu mah moal make otak itu kan tuh aing urang keur digawe bohong nyangeun mah eta beureup teh keur dijieun mungkin aya itu mau ka panggung pecudangan atuh aing buka salaki bontong war wae teu ngarti wae ada gede pemasukan kurang entar rupa-rupa geus ku aing para bulan ceuk apa di para bulan kucang atau orang percaya teuing sia kitu waspada we ulah suduan mah kebajikan ya buah-buah aya nu keuna da beda aing miet pisan kebajikan teh ya hei apa di antara urang naon barang ngaleueut tuang urang ngadua teh naon teh antisipasina kapan mungkin musuh dari luar musuh dari dalam mah aya apa nepi ka masalah tabarakallah di antara teh itu si pemajikan teh ka keluarga mah blok-blokan teh ka salaki mah masyaallah kahuruan mah teh tetep kali bisa tekan ditumbuhkan nepi ka urang teh hese dek bura berekan kolot urang teh gitu kalau urang teh tulang tulung teh hese sieun hantu kan eta bisa teh itu buru-buru istighfaran kurang tapi sini sedang buru hiji dina taun gitu. Besok aya nadengin ya gitu. Batur, rek, bisa gitu. Bura beret ke dieu gitu. Bagusnya mah kalau awal mah cuma transparan ya. Transparan para lamun teu urang ka anu bapak urang 10.000 ka 10.000 akurkeun nya mah. Sing transparan. Sabab tidak terbuka itu kayak kadang-kadang. Tapi mana anu kudu terbuka? Mana teraeun. Itu kadang-kadang pan sidik urang meneh 10.000 gitu. Coba dikannya. Mana sabaraha maneh 10.000 lah. Teu percaya aing ka anu 10 teh 50 minta 100 kan itu gitu. Berapa sidik 10.000. Lobanya. Eta tik-tikanana masalah mun aya lalaki lu tik-tikan itu masalah cik atuh gebleuk kenyos. Kau orang kan kali tumpak kan teu ngurus atuh. Mana mereka alusan ke rumah panah atuh cik mikir. Waktu gua ngorokan pemajikan mereka ke rumah, mikir urang di kawin umur 20 tahun. Turun lawan urang. Cik sok mikir. Lu lagi di mau ulang begitu gitu nya pae silahkan atuh. Kubuyeun gede eueuh. Tong di atas segala teh nyimi toham. Minum 10.000 tulisnya. Allah Akbar. Saling bahu membahu. Pan kembali dicontohkeun Sila Abu Bakar. Sila Abu Bakar junjungan teh berarti mertua. Senapa pegat junjunan dipasikeun cenah anjeun. Sehingga junjunan mau pandi akon banyak. Lebih kabobo di dalam lakukan. Maka tu anjing pada buka menantu gitu mereka. Buka menantu gitu mah tongara di kubur can paeh mah.
Niatan urang, anak urang, anak laki urang bukan anak kawe, sabab terutama urang boga anak kawe bakal kagok. Lamun urang boga anak kawe kade ulah pilih salah pilih bakal kagok. Oke. Sabab ridona bila mana guna gero urang kana kawe mah tergantung karidoan beli salakina. Maka dari itu bila mana urang boga anak kawe hati-hati pilihan pasangan nanti cing anu betul-betul nyaho. Cing betul-betul anu bisa mawa kabagjahan dunia jeung akhiratna. Sabab urang hese mah patahan. Bila jalan laki. Pul ka dieu. Ti dieu bisa pemajikan lah ngingking. Tapi harus safety beli eta safety kan teu bisa. Teu bisa sageunahna. Mata mah enak. Urang mulajat ka pangeran teh kitu. Teu anak soleh minan. Moal bisa mapatahan. Awena santri menangkeun lakina biasa-biasa. Pengalaman orang sungop lo ka mahdi bujeng-bujeng lamahan amal. Nu aya oge urang we baca-bacanya jadi pokok kumaha. Salat subuhna digam genep teu pulang saparapat teu salaki menguasai teh. Sabab figur sakit teh ketika dipisahkeun urang teh tetep seolah-olah pan perwakilan di urang. Anu tadina kasalahan kumaha ku urang di papatahanna eta mah usaha. Tolong tak gitu. Ulah gaga bah asal beunghar asa kumaha. Nu intina bada katingali kumaha keun bae teu kasep teu beunghar yang penting mah berakhlak. Deukna boga minatu pejabat beunghar kasep ka urang kanu jadi mitoha ka bapana teu pati sopan geunah mah. Tapi lamun ka urang nyadohieun we lah batina mah nyaho nya hormat kumaha urangnya bakal ngarasa bangga ngasare terus ulah nepi ka cek patu sombong ka cek aing sebal cek urang begitu kitu ujung-ujung maneh bet aing mah teu sebelnya nu mingat aing urusan Agus sampai kayu nyunun begitu hati kago we Agus mah ada tuh bus kan udah pikir jangan kumaha tuh kerjaan mitoha bus supiran Tah dari rezeki itu diharusna lain dicari bukan rezeki ya. Tapi anu ca urang kudu mikeureun kumaha carana. Sebab lamun urang geus teu misah-misah rezeki kitu nya teu misah-misah rezeki di antarana teh bakal kumaha kajadianna bakal dijieun hayam. Hayam minum nyatu tapi dina kolomeran. Najis gitu. Mah teh kumaha oge. Teu bisa mulah milih bener-bener teh. Mata pakuata pakaitna nya rezeki mah eta mah deuk urang hayang lamun bagianna moal datang urang mung bagianna mah bakal da masa ya urang teu bisa mempertahankeun ayeuna urang gering cal teu bisa urang mempertahankeun sehat ieu urang menjeunna ieu urang dititah ku Gusti Allah atau otomatis dititah Gusti Allah dijamin teh dititah ibadah sija iman aja amal soleh sisa jelema nu amal soleh jeung iman ku kami dijamin jang sampingna jang kokona jang kopiah tas dan sebagainya gitu jika urang ngagawekeun tukang urang kuliah manggil tukang dua kenek dua eta tukang jeung kenek teh disiapkeun ku urang si kopina kopieunana tuangna rokona burukna nya
Atau kumaha. Dan orang daek itu bekerja orang gitu. Sama di dunia daerah amal. Mungkin ponis nama. Ya dunia itu daerah amal gitu. Tahu lagi kali gitu, mah orang daek digawe orang mah dijamin. Teu daek mah dijamin mah dijamin, tapi dijaminnya istidroj. Masih istidroj teh. Urang hirup tara ibadah saona berijina lakar teh panyungkun ti Gusti Allah. Teh panyungkun ti Gusti Allah teu mah kop rabok jor mantong. Tak wae ini beuleung ngantong adi di deui kitu. Maksiat urang teh hirup teh. Maksiat itu ya ibadah teh da kalau mah direjekian anggeun. Ngan aya nu dengan kasih sayang. Aya nu dengan kemarahan di beda teh. Urang kabudak masuk kapal-kapal gitu. Jajan hayu takok geus ya. Lagi tuh Bang. Anu isu-isu orang gola sor pan ya. Ke 10 kali na mapan pagi na kita si Agus na. Memang aing teh pabrik duit urang duit. Masuk rasa urang gitu. Urang tereutik rasa ka kitu kolot. Udah. Nya teh. Tah sia, tah geus disebutkeun tah sia kitu urang teh mentalna teh cungar cengir teh kali. Nya geus teu batua wani teningali amak inung atau apa bapak komo ieu amak na Gusti Allah. Jadi kurang mau dibaca. Urang tawakal rezeki da Allah pan maha sagala-galana. Geus percis. Kitunya Allah maha segala-galana kagunganna, kabageuranna, kamurahanna, kajembaranna ka urang teh tinggal sifat-sifatna teh. Dulu ayeuna naon sesuai ayeuna Allah pas nyinta kurang teh gitu. Urang hidup teh geus delik jeung rijina. Nu diinum urang teu beak-beak, nu di udud teu beak-beak, nu di dahar teu beak-beak, ieu make teu beak-beak, beak teh penting ciri gina. Sabab bahasana ge Allahu khalaqakum. Allah ngadesain anjeun tah. Didesain urang ku Gusti Allah sumaro jakokum satu diri dirian jadi barang penciptaan urang teh jeung rezekina. Khalaqakum sumaro jakokum. Tuluy naon? Tak malun jeung amal. Allah anu ngadambalna, Allah anu ngarijianana, Allah anu melakukeunna ge. Urang mah beunana. Urang can boga anak, anu can boga anak. Urang can boga incu, anu can boga incu. Rizki anak urang, incu urang mesti disiapkeun ku Gusti Allah. Nah catet. Si Upi pamajikanna keur hamil mesti siapkeun ku Gusti Allah. Pabrikan geus aya pakaian. Iya. Bologna aya. Caina. Untuk lu aing usaha si ipuh di boga anak. Geus siap baheula teh kaluron. Kumaha Umar jeung kumaha umur maneh oge da teu nyaho teu kumaha urang nyaho tentang umur teu teu kumaha da kumaha teh urang mah kana tuangan nyeleuteun teh kana umur teu kumaha aing payah ayeuna teu pan kitu teh kumaha mun isukan payah kitu pan kumaha aing isukan dengan duit kitu teh ka mana aing ulin ka mana aing nginyeum tapi lain payah pentingnya hotak urang kana rezeki teh nyaho aya di mana jeung beunang sabaraha teh nyaho kana mot ke urang tong jauh tinggal mah kana geuring ka urang teh apa aya anu jelema ngobrol aing di payang geuring ya dirawat sia ngobrol eta dirawat tunggu ngene aya do itu ngobrol jeung aing mah maot euy sudah apa cing lamun babaturan dulu di zaman Nabi Sulaiman aya sowan ka Nabi Sulaiman. Aya tamu ka Nabi Sulaiman gitu. Ceuk eta teh aya ta saha teh cicing wae. Kita bilang ke malaikat ajrong dia. Hah? Dikawat dicabut mana? Aduh, udah kumaha. Cing kaula hibarkeun supaya jauh dia eta. Di mana? Malaikat. Terus kitu kumaha Nabi Sulaiman penjaga.
manggil angin dibawa ku bawa ku angin ka jabal kok dibawa ka jabal kok malaikat ke sok dina ieu teh kaget cek malaikat teh kemaihan maneh tapi 5 menit maneh kan aya ka Nabi Sulaiman Sulaiman asongkeun ka dieu ka ditu maneh ka dieu diaturkeun di teh Uwas tadi diaturkeun ka ditu atuh pasal dipakan sih dah kudat mulai tadi mawatnya gitu dia asongkeun tak ku angin ka malaikat riweuh dengan ieu da sabab kematianna ieu ngaran si ate mawatnya di Gunung Jabal kok waktuna sekian sementara 5 menit ke aya keneh ti jeung Nabi Sulaiman kumaha jeung mah tahu itu jajabkeun ku angin atuh urang mah tong moal keur molor ada dijajabkeun mun karasa sok pernah tuh yang sombong sedikit itu pernah orang ke bulan doka pergi orang tak apa ada tak udah gitu rezeki orang mesti abar-abaran oke atau orang mawat mesti lompat ke dalam lompat ke dalam rezeki orang enggak dah mawat mangan hiji mawat bila mau datang aja lain tabrak mobil, lain tabrakan, lain ku covid gua aja. Dina Quran lagi ilah ajalin musama iwati aja anu sica dicawiskeun ilah covid gitu. Atau stroke, darah tinggi hubunganna kali. Hubungan. Lamun eta penyakit napakan kalau mawat, anu darah tinggi mawat. Rumah mawat, aya, anu hidup aya ayah kabeh hati nu. Lamun sama belah kulawan. Udah hati? Itu apa? Bulan ieu bulan bulan aja ulama sirungang nganturkeun coba lamun tartib ku Allah teh ayeuna dina huruf akhlak nomor teh. Bagus. Bangsa aweh heula. Ya aing tidak anu siap-siap anton ya. Beres eta B. Bakal ngantui bakal diatuinya. Tapi sabab urang mah apa? Ya teu be. Atau aku angka. Ya. Urang bakal teu nyaman. Tapi ku sabab urang teu nyaman nyaman we. Enjoy parepet. Hardolin kulung tahu jadi eta manor kawat kerja kelor makan kuat. Jadi bab kematian tidak ada tertib. Lamun wudu mah kudu tertib kan. Soalnya kudu tertib kan. Mati mah orok gajrok kaki-kaki gajrok. Jadi syarat maut mah syarat sugan kudu kolot heula. Sugan kudu geuring heula, sugan eueuh. Asli mah si kudu beunghar eueuh. Namun apa mah kudu boga imah heula euy ya, beulah ditu boga imah. Nanti we asal mati we nanti heula gitu kan. Urangnya mah lamun ku malaikat maneh mending imah jeung mobil ngan umur. Maneh pondok atau mending teu boga imah umur panjang, milih mana kira-kira? Sebenarnya jelema pas naon bangun bumi beres kapake sabar poe mau boga kendaraan halus teh coba mun apaleun kawarkeun mun milih. Da ka majikannya kitu nyi mending biasa-biasa akan teh rezeki teh mending akan beunghar kawin nyalu. Sing sok percayakeun ka pamajikan. Pengumuman ya, mang haji teh boga babaturan dongeng asli. Dongeng asli geus diumahan, geus mobilan, kumaha. Bisa teu barakecakan jeung mitoha tengok
ngobrol makan itu pokokan tongan jam 12 nih timbah geus nalong geus idilana kayak nyalung pingsan langsung pingsan jam 1 di kamar real saja otomatis kami toha beto datang jam rumah bukan apa kekenal teman deket ngobrol barang cager siapa yang ngadu aja main aku naon tadi ngobrol kuma tadi mereka cakap tiba-tiba kieu panas itu aku udah jadi wirang itu anu hiji nya amun kan itu dibajikan saya sih anu hiji geus segala aya kumaha dina da calung dibere saem kumaha maneh we saing di dina nyalung anturkeun ka lamun dek pokolan tongan nyalung gitu nyalung mah kudu naon istilahna teh ulah sipil kudu tentara sipil mah ada ditembak bisi dulu ditembak dia bisi babaturan ai tentara daripada ai ditembak dijedor lah urusan mah belakangan gitu tah baron wedan urusan belakangan da sipil mah jadi caduk tak kudu jadi tah Bapak kalau bapak pertimbangan. Tapi tentara apa? Urusan belakangan daripada cek, dia tembak aing ini nembak ada urang mah. Red tahu. Duh, bisa truk tuh aing. Ini tuh aing mesti ngontrol. Geus jadi gitu mah. Jadi nyalung mah kudu jadi reja tega we. Ada tuh ilmu gitu mah. Aduh tak kudu jadi sok rajakeun ka metaeun. Moal jadi moal. So, dia urang apa tuh urang bakal nyalung nyentuh nyalung. Bila mana pamas di Allah tercatat di kodong ngobrol urang kayak bagian. Bisa ngedar tuh. Nah itu urang sok ribut ka anu nyalung. Kudu mau aku sadar mun kodong ngobrol mah ribut teh. Ngeunah main tuh, ulah main aing ribut. Papatahan ka pembajikan teh. Bila mana kitu teh si anu bila mana ingkar kananya nyalung pagawainya nyalung sementara di ngobrol saya berarti mana teh ingkar kepada mana teh suka Gusti Allah urang teh papatahan bae moal amal saya teh dasar we jeung moal teh harita cepret minggu hareup urang umpamanya bisa urang ngalateu ulah ego tinggal kurang-kurangnya gitu jika tinggal mana urang papisahnya untuk urang papisah lamun teh mau urang aya dekawin di WA ku Gusti Allah maneh kawin di sia mah malila bakal papisah semoga anak tujung situ bakal rapi urang bakal milih pasti nya urang boga pamajikan keur masalah gote ceremeng urang apa bak kitu eta urang pasti mau milih eta moal mau milih nu awe gote ceremeng yang sareng moalnya bodoh teh banyak pasti milih nu geulis nu beunghar apa jauh kata raju maka idaja al qadar amyal basur bila mana dong ka pamasti ti Gusti Allah amyal peureum panon teu katingan teu bisa ningali urang kana takdir Gusti Allah bisa ningali teh geus terjadi ieu urang geus pasti ieu urang bagja cilaka geus pasti Gusti Allah ngan urang teu apa teh bila mana geus terjadi kusabab urang teu apa mending amal urang teh kitu bagja urang cilaka apa teh jauh nanti teu mending da urang teu apa juga dari ai boga babaturan ka musibah baca urang teh sunat kumaha Allahumma ajir fi musibatna wa khluq bina ya ka boga musibah euy jadi Gusti digentosan deui sih bageur junjunan gadua junjunan gadua kitu aya anu ngagungkeun ternyata eta dipilang usaha kudu junjunan pendegan kudu lebih alus mata kurang cingkah hati
Cingkaharti bila mana urang pamajikan tepati cocok jeung urang, anak urang tepati cocok jeung urang cing ngalobakeun istighfar kan urang masalah harti istighfar teh bimana naon, istighfar bimana ibda mugi Gusti gantikeun angarkeun kesingna mangan mesinna cing alus istighfar teh cing hati atau dialihkeun lain ngalih bujurna urang teh bujurna mah eta ngan mesinna jadi digentosan Gusti Allah teh gitu. Sifat-sifat nu garo lainna. Ai urang eta urang mah gampang nafsu, padahal istighfar teh nyuhunkeun lain rahapura wae, nyuhunkeun dialihkeun tina laku anu goreng, diganti tina laku anu goreng kana anu sae atau nyuhunkeun dialihkeun, dihijrahkeun sifat-sifat anu goreng kana sifat-sifat anu sae. Da urang pa identik istighfar mah rahapura wae tuh. Nyambung aing mau dirang aing soleh istighfar. Nyambung aing dagang sepi istighfar nuhunkeun dialihkeun tina sepi kana rame. Kados tuh istighfar teh. Amun apal khosiat istighfar jelema lesot atuh. Jaminan teh Gusti Allah. Jelema ngalankeun istighfar masalah tabarokah. Di Surabaya anu disebutkeun pasantren Sidogiri. Pasantren Sidogiri disebutkeunna bahasana bahasa ATM para habaib ATM para ajengan. Kendaraan naon aya wae. Berkah naon? Eta Syekh Nawawi Sidogiri, Syekhul Nawawi Sidogiri berkah ijazah istighfar ku Syekhul Nawawi Sidogiri. Pangbunghara pasantren Indonesia mah Sidogiri mah. Naon eta? Istighfar ceurik anjeun mah. Ketika ngaluarkeun teh gantina langsung. Gusti anu meunang kieu lain. Lamun geus sedekah geus naon tuh beresep ti. Bedasna Allah nakilkeun istighfar di lawan. Ai urang teu pati bedas teh sabab urangna teu pati yakin. Urangna mang hayang lu ati anu kumaha anu tahu itu bos aing we warane hidup. Eta pernah ke bahkan jang-jang formula mereka. Sok istighfar teh urang tiap waktu 111 puasa tilu poe putina baca 3.000 istighfar. Tiap waktu 111 puasa Rebo Selasa Rebo Kamis. Ini sok urang rek minta digantikeun naon, rek minta dipindahkeun naon. Hayang digantikeun usaha teh Gusti ieu. Anu lebih barokah. Hayang dialihkeun di pagawean teh kana laku berkah tapi awas catatanna urang. Lain nafsu, tapi urang hayang sok sanaos diartosna digaji tepati gede. Tapi abdi nyuruhkeun berkah. Keur mah tepati gede, teu berkah, teu salat-salat acan. Gaji. Eta untuk salat teu digaji 1 juta sapoe henteu. Gaji 75, 100 gitu teh salat. Langgengkeun eta teh. Samun tadi di Taedon, edu dua tadinya kudu ngombe dua istri eta langsung ka pentidung-dungan eta. Guru teh lupa balik istighfar teh anu pano kasih anu astagfirullah aya anu astagfirullahaladzim aya astagfirullahaladzim min kulli min alim aya anu astagfirullahaladzim alladzi la yakumatu bi taubat wal maghfirah aya anu alhumma tarubi macam-macam istighfar. Anu penting mau orang istighfar anu biasa urang naon nu apa gitu. Tong mikiran nu cek apa lieur. Ulah boleh nu cek apa di konsen kumaha tuh. Lisan ieu tasbih ieu lisan mata kan ieu deuk kumaha tuh kadinya konsen teh. Lain kana ngayangkeun istighfar, lain kana ngabisakeun istighfar kana tulisan. Ka kitu. Sok urang pangaruh teh bila malu babacaan anu geus ka apa jeung ucan jeung apa kepangaruh teh. Atuh ngerasa mah pangaruh arapakeun cenah pika kataran.
Can kata larma bila ama penting hek pareum lampu aliran eureun atuh teh. Aing pareum kan teu wiridan pareum can kata larma. Tapi urang maca Fatihah, jeung kulhum sing pareum bejalan we. Urang ge doa wiridan, mah kahalangan ku pareum. Bahkan lain di imah wae di jalan oke. Di mana-mana keur digawe bujeng-bujeng keur sase keur sibuk oke. Sibuk teh urusan dohir lah. Dohir sibuk urang cimpi ka sepeun anu dulungan urang. Atuh batin sarua urang cimpi ka sepeun. Gitu ka teu kahalangan lamun biasa mah. Urang mah sabab kahalangan teh urang can tapis babacaan teh jiga nyumpiran atau mapak motor gitu. Can tapis mau bakasieun Bang. Dengdeng kitu lagi kitu. Jeung pageuh setang ge Bang. Lamun teh setang tahu mah bubuk mah. Eta mah ngeunahna ai tasbih mah teu justru kewajiban ngeunahna aing mun tasbih teh teu pati nyaman. Eta mah alat tarik ke jeung launa kumaha ngeunahna urang ceuk bukuna batur. Aing mah tarik sok kaganggu justru. Lah laun tarik ayeuna jadi ngaudag dengan hate alus. Aing mah tarik lah laun laun aing mah tukang molor tarikan. Lu masa tukang molor mah. Situasi kondisi kurang bade tarik bade laun abdi mah raosna ku laun abdi mah raosna ku tarik silakan. Abdi mah keraku tasbih ku pandangan heupeuk aya putru-putru mah 1000 mah sia mikir. Abdi gitu. Batu mah dia tasbih 1000 batu mah. Ayo mau tukang molor, mau meuli ti pambejahan sore kieu teh eta. Ya pambejahan sore kieu ya. Subhanallah. Sudah kudu pokok dikitu sudah. Cenah campur dulu nih. Jadi pan urang nu apa lagi? Ieu aing lawan aing mah geunahna teh tarik ke lawan aing mah teh supaya dia sok saya. Urang nu mikir teh. Domen teh ku urang ulah ku batu. Domen ku urang domen. Kade kitu tah aya hareupeun batur daek wirid. Ria mah mangoman euy bujeng-bujeng di rame. Ta urang sok gali bria teh di rame nya. Padahal imah sorangan ge bisa teh beujeung sorangan. Salat urang udang jam 2 sok. Pujan badag urang kaca itu eta tahajud genteng udah batur malakian aing wiridan teh. Walaupun kau ingat, batur badan malolon. Ya, bisa sholat mungkin dia. Bujeng-bujeng di hadapan batur pribadi urusan ini bisa. Di masjid wiridan bujeng di guru dipoekan da ku teh asup pajayang dehem sarua. Ngawur. Baka jeung dehem. Kita dehem. Pada ulah kapage ku jelema. Tapi dehem mah ieu aing gitu. Bujeng dehem. Tak kadang-kadang tanya teh teu asa bang urang we teh teh. Lah dehem teh bener-bener penyakit atau dehem teh atau dehem mah. Dehem teh dehem aya jauh eta keur wiridan. Paulah kadang-kadang kitu teu kudu katinggal ku batu tah. Anu samar mah eta. Seperti urang sodaqoh alim mulia abdi mah sodaqoh teh. Jam 3 subuh da ka anak yatim dia osongkeun ku urang teh ka anak yatim. Datangan kurang jam subuh teh tuluy ka budak janda tuluy ini kurang teh danon mungria ayeuna hate ti aing meuni keneh ti beurang tembrakeun hareup batur tapi hate ieu sodaqoh teh bisana dibisakeun ku Allah moal bageun musalah tembrakeun dan kudu disumputkeun urang mah nyumput teh kitu Bang hate aku tapi nyumput gitu urang sok budak bere eueuh sasaha nya supaya naon supaya teuria tapi eta hate pedang aku aing mere kasih anu sa anu to aing mere anu kudu leungit
mere mah geus mun kasar mah kieu lah, mun kasar mah bahasa kasar mereka arti mere mah gitu nya cingkati karena Allah cingkati ngali anu mere teh anu dibere teh Allah anu mere nampa lagi leungeun Gusti Allah sanu mere teh eta mah moal kecewa. Karena Allah teh kitu eta mah moal kecewa. Henteu kitu mah bakal nuntut suatu saat. Bicara ke eueuh ya. Ina mah jajan beunang. Tepat sabaraha ka ieu. Bae idak lipak ditu. Bahkan nuntut deuk bisa wae kitu. Sistem mah gagah gitu. Bola mah ngaji di aing alip-alipan kumaha-kumaha. Dalam mah jadi ustaz di eta taraatan ka ieu. Naon sababna? Sabab teu karena Allah. Tak urang daripada sakit itu mending persiapkan kayeuna. Bila merasa sakit urang persiapkan teh enak keneh burah bere karena ka pamajikan lain karena anak karena pamajikan. Kata karena Gusti Allah bila mana tengah ulaan tengah ngumpul urang mah kecewa. Pangna urang kecewa karena kecewa ka pamajikan sabab urangna teu karena Allah. Jadi ngaleungitkeun dia mamang paling gampang dia teh hese ka dia teh. Ngan urang kudu bukan naon jalan pintasna supaya ngaleungitkeun dia sabab dia teh ngarasa urang teh boga ilmu, ngarasa pagawean dia teh cicingna teh diajengan jeung ustaz. Di tukang amal. Aya tukang amal naon diakeun aja. Ajengan ria dikarenakeun boga ilmuna, muridna ria dikarenakeun cokrek ibadahna itu rentang dalam tukang itu mah ria. Ai kitu mah tarawih dur ngomong geus naon. Puting wiridan aing mah magnum. Moal eta ria. Tah sabab kitu hilangkeun we geus. Urang teu ngarasa urangna teu masa bibangna teu basa ningali kana amal. Jadi ketika urang to'at, ketika urang beramal jangan dilihat ketaatannya, jangan dilihat amalnya. Ketika amal jangan dilihat amalnya, tapi ketika amal lihat kita kepada yang memisahkan amal. Lamun ke to'at, tahun dia urang to'at tingali ku urang cing eling kalau memisahkan to'at. Ketika urang mere tahun ningali merena urang tingali tak kanu ngabogakeun ngabisakeun urang meh itu kecewa. Tanpa didasari itu mah bakal kecewa. Tuliha hasud. Ieu bangsa pada kita teh humpul. Hasud teh ma'adon, batur anu ngeun imah, batur anu meuli mobil urang teh besena anu masakin. Hasud teh ai jelema hasud teh ngarep-ngarep kanikmatan leungeut ti batur teh kitu. Lamun teh batur kesehat iraha si tagrigna. Lamun batur keur maju si iraha eta bang. Lamun teu nyaman teu ngeunah bila mana batur senang, teu nyaman teu ngeunah bila batur selamat eta teh hasud. Urang masuk ke hasud teh. Hasud di luar ti jero. Di luar ti jero hasud. Anu kurang ngarasakeun hasud teh katingali batur. Ka batur. Nu hasud teh ka batur. Ka pamajikan ka anak urang terhasud. Termasuk hasud ka anak ka pamajikan teh kumaha? Pamajikan teh nutupan orang diangkepkeun. Lamun nutupan orang berarti selamat, nutupan orang cilaka beda nu cilaka. Pamajikan teh ngaji, pamajikan teh salat, anak teh ngaji teh salat diangkepkeun teh hasud urang teh. Boga budak pemuda atuh 18-20 tahun, balik malam minggu jam 3 ku bab kurang digeulingkeun ku indungna ka simutan pak karunya ada urang gempor heula urang hasud teh. Berarti teh. Apa lah? Dia tempat cilaka berarti. Kudu digeulingkeun. Ieu fenomena urang terjadi baheula urang keur naon tah. Itu kadang-kadang ku indung ditakeun ku bapana lakeun teh peulah eta kereup karunya. Itu lain karunya hakikatna mah cina-cina dohirna mah jiga nyaahnya karunya padahal lamun eta mah karunya ukur sementara
bulannya pudang sholatlah molor deui kan gitu. Tapi yang kecelakaan kan begitu. Jadi berarti kan tentang ibadahna pamajikan ala kumaha-kumaha pa urang mah juga teu hasil. Da sabab hasil teh ka batur. Keun ngawek-wek ge ngusip batur ngomongkeun batur ka kanita boh pan urang pamajikan balagu bisa mah. Pamajikan keun ngomongkeun indungna atau keun indung bapana atau lurna atau batur atau tatangga ka urang ditabeuh. Atuh cilaka berarti pamajikan teh. Apa namun gibah ka batur teu basana mah hoa ka batur teh pan sama jeung jina 70 kali gitu. Diadepkeun kurang teh pamajikan dina cilaka kitu. Berarti ketika urang teu bisa teh berarti naon tah? Urang teh orang hasud Gusti nu Agung aing bujung-bujung ka batur ka pamajikan ge hasud ka anak ge hasud diadepkeun naon teh diadepkeun cilaka. Ayeuna mah hasud teh batur yang cilaka. Batur sehat hayang gering, batur maju hayang bagus pan gitu. Naon bedanya teh? Mata kasud mah masalah gitu. Jelema hasud mah ngancurkeun kana amat teh jiga naon? Hasud mah ngancurkeun kana amat teh lir ibarat urang boga mun teh ka kapuk atawa ka kai dibanyur ku bensin jegur eta. Gancang ngancurkeun kana amal. Hasud mah. Setiap awas kasadayana setiap urang menang kalimatan pasti anu hasud. Setiap urang menang kalimatan boga sesuatu pasti dijamin anu hasud gitu. Da sabab eta dinas bila malah menang kalimatan pasti anu hasud Gus. Itu tinggal urang teu nganyuk kitu Gus. Bedakeun teh kes kitu. San itu bagus dolar mah memet. Eta mah aya eueuh di jalan eta mah. Dipacek mah kudu aya duit 2 bulan. Pasti ngan untung. Lamun menang milih da jelema urang di alam dunya, lamun teu hasud dihasudan. Jika Allah boleh pilih mending kana dihasudan daripada urang hasud. Di dunia urang mau keluar tina amun teu maki dimaki. Jikalau boleh pilih mending urang milih kana dimaki. Daripada urang memaki mendingan kitu. Di dunia urang ieu mun teu ngomongkeun batur diomongkeun ku batur. Milih diomongkeun batur daripada urang ngomongkeun batur. Kok geus kitu mah bisa eta di dalam dunia kedua. Setiap orang menang kalimatan pasti ya dijamin eta mah pasti bakal anu hasud kalimatan lawan itu. Pasti bakal hasud. Tuluy tinggal tah wal ikhtiqor. Ikhtiqor teh ngarendahkeun. Nganggap sepele ka batu. Ikhtiqor teh itu. Agamana al-Islam ya'lu wala yula alaih. Islam teh luhur, Islam teh tinggi, Islam teh. Ngan lamun ayeuna ningali Islam teh pati kabitaeun anu perang tahun-tahun yang batu Islam. Di Timur Tengah. Selibat teh wali Islam tapi tingali kurang ajaranna tingali teu urang di agama teh al-Islamu ya'lu wala yula alaih. Kitu jiga ari Islamna mah di luhur langlayangan ngan urang lain kala Islamna di hadap wae. Layan luhur Islam ta sibu agak anu ke agamana minum alur teu ngapukeun layangan lain luhur urang lihat ta urang teh jadi ke agama teh rasakeun ieu ku urang naon kamanfaatan rasakeun ku urang naon kamaslahatan rasakeun ku urang ieu urang tentang keislaman gitu. Lidah mah gampang, alhamdulillah orang saya masih kena dipaberinan nikmat ujung Islam. Bicara itu mah gampang. Deuk karasa nikmat Islam, deuk karasa amis lamun teu ngangan gula. Deuk karasa amis lamun teu diinum. Deuk karasa bakal nikmat Islam teu ngaji urang tentang keislaman. Deuk karasa urang nikmat keimanan lamun urang teu ngaji keimanan. Namun karasa atuh. Eta mah wasana hungkul. Naon kan nikmatna kurang.
Tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan. Kurangnya tadi siar. Nggak siar, kurang tadi inum. Bahasa we hunggu berarti. Ngaji keislaman. Nya gaya agama Islam kan. Bus. Tadi Islam luhur. Luhur Islam mah, agama mah. Tapi urangna rumah sainda. Salat yang fardu hungkul, bener akhir wae kita ikan lagi tentang kaisanan aing teu narima wae gagara wae itu nah wae matana aja. Kudu boga tekad sarua di Gusti Allah tapi aing di durungan wae. Berarti aing kudongnya tentang kaislaman keimanan kaisanan tuh. Ulah nepi ka salah coba salat mah me HP tekad ucap jeung apa kadang-kadang tekad salah urang tadi gitu Allah ti bos. Lampah urang salah wae. Ucapan salah wae kadang-kadang itu. Naon kalimatna aing tentang Islam tentang iman keislaman gitu. Berarti ku aing teh kudu diaji cing nepi ka karasa. Nikmat. Aing agama Islam, osok sholat, kanikmatan aing ti bukuda ke osok sholat. Tapi nepi ka teh aing teh teu kataran syarat sah sholat, rukun sholat, fardu sholat, nu ngabatalkeun sholat, pasunatan sholat, pamakruhan sholat, tapi ka teh aing teh di luhur Islam mah aing mah ke agama. Kan ulah nu apalnya. Gitu. Padahal umur itu udah ngesila dipakai kamar wae aja dan tadi gawe tuluy asa hasilnya gitu nyempatkeun tempat teu tentang keimanan pan aing juga bahasa kieu salah bahasa teh jigana mah iman aing daripada kudu keluar Islam atau aing kudu keluar aing Islam aing kajen kadek di walang-walang aing mah panjenengan kuat tapi itu mah eta mah pengakuan bibir bisa waktu itu tapi rasakeun keimanan. Lawan coba bela lekatkeun Allah aya wujud dalil nakrina teh apa lihatna teh apa aya bahasa tadi. Daripada aing kudu kawan di Islam kajen sapat aing beumpat gitu. Lah aing eta kafir oge waya kudu nabi apain ngaku malih sapi gopi mana teh henteu. Urang ngaku kitu, ngan tapi amun ngaku kitu berarti itu moal boga tekad mun Allah wujud berarti salah tuh dulungan teu wujud, duit teu wujud. Aya kan ngawujud ke duit, juga dulungan berarti. Lamun bener-bener iman mah. Mata urang sajabangun ieu teh, sajabangun itu urang usahakeun waktu naon urang teh menta dibukakeun. Menta dijembarkeun ya urang teh hate teh cing jiga laut teh jaba jero laut jero tuluy ge luasnya jaba jero baru luas lamun hate urang ku Allah jero jeung luas tingali ribuan Citarum susukan anu masuk ka laut tapi henteu mata kotoran ka dia sabunya laut hiji, laut hiji, Citarum di mana-mana sabunya mungkin jutaan Citarumnya. Anu limbah kumaha masuk tuh, masuk ke Citarum, tapi jadi cemar saya tuh. Bila mana urang hatela lega jeung nyembah moal asup muka lotor, bakal asa kampuran, moal gampang ka pangaruhan. Mua gampang apa? Kapangaruhan. Mua gampang kapangaruhan ku nafsu sorangan. Mua gampang kapangaruhan ku anak ku pamajikan. Tidak akan bisa menyemari. Bukti laut tercemar kan? Ya perlu banyak limbah naon-naonnya. Punya naon? Laut punya jati diri. Urang kitu hirup. Bila mana urang punya jati diri, urang punya kamaripatan ka Gusti Allah, moal gampang pangaruh. Jadi ningali batur teh tong aneh, tingali ku urang laut, di laut segala aya. Ieu urang hirup naroangan jeung ka lautanana.
keluarga tetangga anu alus nu goreng tuluy teh di laut ge aya. Di laut aya anu alus aya. Nu goreng aya. Anu mah dilametkeun, anu mah dilakakeun aya. Teu beuleuh tinggal di ha. Sabab urang ke bakal jero dipaparin ku Allah bakal diberi jero wawasanana. Wawasan jero wawasan jembar maka urang ngarasa urang tingali urang teh jembar hate wawasan urang hate urang tingali enak urang kunaon sabab itu gega tu urang dengan 2G paparin Allah tuluy-tuluyan dituluna erot tu kata bisa syukur. Minggu kamari boga bati minggu enak boga bati ngan kalima saeutik nu kata bisa syukur leutik gega pas kalimatan ti Allah tu tuluy-tuluyan golontorkeun tu ini mah cenah lupa ku sabab gegana leutik teu bisa syukur. Mutina teu bisa syukur teh sidik anu ieu ge can kasyukuran geus menta deui pan bagaimana urang. Ieu mah manggul beas 25 kilo. Oh ieu ge can kabawa ini ge can etakeun geus menta deui 50 lah berarti nu merejel tuh. Cangkeh. Rasakeun urang. Mata mu urangna ku Allah ditambah-tambah kamu, ditambah-tambah rezeki tapi lamun gegana teu dibukakeun. Mana tiari junjudan mah, tiari balas dinas alam nasroh laka sadro. Apakah saya tidak menjembarkan kepada dadamu? Mata urang teh naon? Cing jembar, ha? Sabab lamun jembarna kabagjaan hirup di alam dunia ieu ku ilmu jeung ku amal moal anu leuwih ti iblis. Pinterna getol ibadahna teu cukup. Ku ilmu jeung tapi kudu ku jembar ilmu na loba. Ibadahna daek ti jembar hate mah jasa dek ajengan deuk ustaz bakal selalu kasieun di hati. Bakal tik-tikan. Lamun dasarna urang hidup dunia kunaon? Ilmu kudu amal, iblis ka surga. Iblis sakumaha ilmuna. Iblis sakumaha amalna. Nepi ka tawaf di mana eta iblis. Muridna samari mari ka cicing surgana puluhan tahun. Dan kusabab iblis ngarasa naon tah? Ngarasa sombong, cacat iblis ngarasa sombong. Mesti surga ge dilungsurkeun deui kadunya. Komo urang teh endah mah sombong. Ka surgana gencar. Anu geus oge porontong. Diturunkeun deui. Maka ketika budak sombong belum mikir ka iblis aing mah meunang ka iblis. Bila mana loba ilmu mah meunang aing ka iblis mah belum mikir gitu. Ketika orang boga ilmu boga amal dibogakeun ilmu geus amat tong sarapeun tiari kurang iblis. Mun sarapeun mah pada ngreng. Aing mah berjamaah eta jam 5 salat teh ti hade urang atuh. Urang naon kudu jembar hati. Sabab bila mana hati jembar gitu. Ceuri teh rebing jembar hati mah. Bakara rebing kadengi wae gitu. Dulur anu susah, tetangga anu susah teh ngan kalengi hayang. Dijembarkeun mah bujung-bujung tetangga mah dulur geus nutup teh. Bisa batur aku. Mun ngadengi ai batur mah ningali dulur ceurik budakna tetangga ceurik hayang jajan nepi ka sentuh ieu mah teu dikepengin acun. Urangnya mah ka babaturan ka tetangga atau ka dulur budak batur udah tengah ceurik pentingna nah urang teh ceurik teh. Jajan atuh teh permen naon nu dibukakeun. Teh dibukakeun mah teh ieu. Asa urang kitu benjengan urang kitu. Tamati era permen juga bisa permen atuh naon jajan naon bori. Ada kepedulian penting. Sabenaon hatena
Ada kepedulian bisa bantu jembar begitu, pada orang eueuh. Tapi lamun teu hate jembar akan tertutup sabal aing keur ngobrol budak mewek gitu. Lain budak mewek dan budak hanjajan sia teu ngarti. Eta mah kenapa gitu. Ulah ke ka budakna. Justru diperingatkeun. Mata galib dengan guru-guru urang baheula keleutik ke mulai SMA. Rong ka SMA teh sekolah sia mah SMA cing ulah nyampeurkeun gitu mah sekolah teh. Da urang keur polon teh heuh. Jeung SMA sok mere duit teh kantong teh. Geus urang kumaha debelan ciwit. Dibere we keur ini besok da ngarasakeun urang keleutik. Ya. Ayeuna urang tinggal ngareply baheula urang keleutik bunga. Atuh berarti lamun aing ieu dulur. Bapak baturan budak keleutik mawe 2000. Da aing gak sabuk. Tapi lamun teu dibukakeun, mun teu dijemarkeun hatina urang asa kaganggu, udah pusing aing tunjuk. Budak itu ngobrol jeung ceurik cenah. Padahal lain pusing budakna, urang musingkeun ke budakna. Urang teu ngarti, da ngarti mah sok. Budak tawaran, insyaallah budak eta tah sa Mang Udi geger lengan yang balik Mas, Bang. Bang balik ngamu kumaha itu si Acecep boga eta boga lauk cupang gitu. Jadi sarenge. Itu kan luhur tanya. Bahwa kalau beli lauk cupang betul. Kan ngadatna kumaha. Gitu. Iya kepedulian mah. Terus urang ihtikor teh urang ningali batur kade urang teh pan ningali teh kadang-kadang ngabuang muka teh kadang-kadang ngabuang muka teh urang teh teresep. Kadang-kadang mungkin eta urang ngabuka teh hiji teh teresep, kaduana urang ngabuang muka teh dikarenakeun urang ngarasa agung itu hijina. Lamun teh mah urang sadayana ieu ku Allah ditakdirkeun urang teh tukang taat. Ketika ningali tukang maksiat, urang menghindar, urang ngerasa halus. Ya. Dulu urang menghindar, aing terlepal kudu ngaret kalingan mah kitu. Karena bujur mah kana pilu rasaeun Pak. Lain dibalikeun, mah dikitukeun Pak. Karena pilu rasaeun Pak. Ketika lamun teh urang boga kelebihan kasih lebih ku Gusti Allah. Batur punya kekurangan, urang ngabuang muka tadi, ngabuang mukana dikarenakeun urang sombong. Ngarasa lebih halus, itu nu maksiat, ngabalieur nu maksiat teh sarua, ngabalieur nganu maksiat, ngabalieur. Lalu kumaha? Duh aing teh apa sia ka tukang ibadah, aing mah tukang maksiat hina teu pantes teu layak isin teuing ngabalieur. Nu ieu mah ngarumasakeun kana hinana diri itu mah jadi agung kasolehan urang nuntutkeun ka ditu urang meunang amal soleh meunang naon-naon teh tah lamun teh mah peutingna meunang tahajud subuhna berjamaah terus sedekah dan sebagainya gok pe seorang gitu beat terbener ya. Makanya ngahindakeun. Maka arti daripada haram teh lain haram teh lain temeunang. Itu haram teh dalam arti Allah teh memberikan kehormatan ka urang, ngamuliakeun. Amun haram Masjidil Haram ya. Atau masjid haram berarti masjid mulia maksudna. Ayeuna urang haram judi. Haram mabok. Harami minuman diharamkeun eta. Kunaon cuma diharamkeun? Eta teh urang teh dimuliakeun maneh ulah mabok, maneh ulah minum, ulah ginah teh bisa dihina. Usabab dimuliakeun. Maka dicalek urang sabab ketika judi teh bisa jadi hina. Sok loba tiga kolor unggul. Matol itu tukang judi main gua aja terus aku menangnya. Tukang judi mah mau sebutkan menang deh. Eta main dina parahuduaan oke, main dina parahuduaan ada hiji disebutkan menang mau kulauk na teh. Haram judi itu maksudna ku sabab urang dimuliakeun, urang ulah nepi ka tiba kana judi bisi urang haram macur.
Kusabab urang teh dimuliakeun ku Gusti Allah teh ulah nepi ka racun bisi jadi maksudna kitu. Contoh, ham dek ka mana? Ham ka mana? Mereka paham haji ka mana? Ka masjid di dieu. Tah, di dieu teh naon? Penghormatan. Itu tah Gusti Allah teh ngahormat ka urang. Ngamuliakeun ka urang dan gitu. Ulah mabok bisa jadi urang hina. Jelema mabok pan sok jadi hina. Mabok mah tambah 1000 lah buat. Jadi hina akal anu saha hebat-hebat diruksak urang. Jadi sok urang boga mobil curah carete ku urang kerudan ku urang kusilet atau kupaku atau boga sepeda dan itu cageun teh. Teu urang keur mabok teh akal sehat sehat teh ku dia kan mama jadi dihina disirikeun ku batur oge. Jadi sampai dimuliakeun urang ku Allah teh diatosna urang ulah nepi ka tiba kana anu diharamkeun ku Gusti Allah teh tiba anu diharamkeun teh dalam arti Allah ngamuliakeun walaqad karamna bani Adam. Sabab bila mana urang mabok, bila mana urang mabok ngangusah kana pikiran. Judi oge saru. Sabab bila mabok, urang mabok tinggali jelema tukang mabok. Laluit jangan mabok deui. Jelema tukang judi laluit jangan judi. Jelema tukang racun laluit jangan. Cager mabok, tapi pikir teh aing mabok deui. Ya. Tukang judi eleh, tong menang mah kudu eleh we. Aing suka teh aing main deui. Itu banyak. Lumayan sebab energi teh. Energi teh. Energi urang. Sabab urang resep man ahabba sayan kasuradiku bila mana urang resep hiji perkara bakal loba mikir ada perkara bakal loba ngomongin perkara itu. Ai eleh suka ka modal pide ku aing mah teh. Si eta buatan teu mabok suka nu aing tu ditreum. Himah kali kadinya jalan tah karaos pan kurang nya urang dengan ayeuna gitu. Dan biasa urang ngaos jam 2 teh ganteng we gitu. Malam Selasa malam Rebo malam Jumat malam Minggu ingat we pan. Buktikeun ku Bapak bisa bayakeun bohong. Bapak aya halangan teh ka dieu jasana ditu teh hatena mah di dieu. Cicing-cicing nyantai atau kamu janji mah. Adan aduh aing teh ngaji ongkoh dan ya Allah gitu. Dikesakeun teh teu datang. Goblok si Arab jadah aing batu ngaji batu naon. Tuh, jadi kitu permasalahannya. Padahal ulah goblok. Teu dikesakeun Gusti Allah. Ya. Ketika aya urang nelpon. Cing ieu jadi eling teu ka Gusti Allah boleh telepon deui mah alat tergantung dipakena. Ketika urang nelpon kering berada diangkat. Tah ketika urang nelpon teh urang teh kudu hadir hate teh cing Allah ngasakeun teh. Lamun dikesakeun ku Allah ditampa, mun dikesakeun kan ditampa. Osok urang telepon diantepkeun ku urang. Oh si anu. Wah si orang butuh tapi perbayu wala ieu berjobu. Oh ya sok. Urang nerima telepon ge beda ieu. Anu ka hati jeung teu ka hati geus beda ieu. Anu ka hati ti Gusti Allah pernah mah. Anu teu ka hati Gusti Allah tapi diprogreskeun anu ka hati. Ngomong ti kabogoh mah. Oh. Buruk. Urang ketika nelpon urang coba lempang tet kada kadang tet teh sorak ieu teh sorak teh anu gadesena gitu. Ngasakeun teu dua kali teu katilu kali nyambung. Usabab urangna bae jeung teu connect tadi teh eling nelpon teh. Siap telepon teh angkat atuh. Aing geus kasal siapin duiteun ieu teh. Gauk teh dia itu teh kawasan ngangkat gitu. Dia urang kawasan gabungkeun teu inget kana aturan Gusti Allah itu kan. Dan buat telepon 10 tahun teh yang eling gitu.
Tuh, iya di HP teh kalau baru gosip dan sebagainya. Tong riweuh-riweuh teuing, tong belum komentar, tong belum kita urang tinggal we laut teh segala ge aya di laut. Kira-kira tepas kumaha geus tong dikirimkeun deui. Geus secara kurang. Ieu boga tahun, wah 5 kali. Tong dikirimkeun deui. Lautan mah jenis satona urang loba nu jauh berarti jauh da. Tah kamu sidikan urang, kasalahan urang loba keneh urang anu teu nyaho daripada nyaho. Urang kamu sidikan urang kasalahan urang loba keneh anu teu nyaho urang daripada anu nyaho. Di laut aya serupa. Tapi laut belah punya jati diri atuh. Nah jati dirina ayeuna kumaha air laut asin? Asin? Nepakeun teu ka batur asinna. Henteu. Tapi kurang eta lautna jadi teu asin. Cai lautna asin, tapi lautna mah teu banyak asin. Si sok langsung anu makan di laut langsung geus dah. Geus namanya anu masakannya. Da teu asin. Ya, teu asin. Diteliti punya teliti, kenapa ini ikan yang ada di laut gitu teu asin, diteliti karena ikannya itu hidup. Paunya teu asin ge hidup. Dalam teu hirup mah bakal bau. Teu hirup mah bakal tah hate urang ge kitu. Lamun hate urang teu hirup bau. Ngan ieu kabauan urang ku Allah ditutupan. Ieu Mang Haji teh di jero patuan haji teh mau kokotor ieu teh. Lamun kokotor Mang Haji kokotor pasti. Naon pika geuleheun. Ejeung abeul lage bau. Tapi ku Allah teh kunaon makanya bala Mang Haji kieu sabab ieu teh kacingali kokotor Mang Haji teh. Ditutupan lamun diambeulkeun jeung katialikeun da masyarakat ka dieu mah. Allah kehebatan nutupan ka rupa urang anu naon kokotor teu ditinggalikeun oge teu ameuna teu diambeulkeun ka ketupat urang. Berarti naon atuh berarti peureum urang teh berarti teu ningali kana kagorengan batur. Tah ari urang rada urang ieu urang teh hati urang teh hirup bae. Lamun rumasa hate anu paeh pandai-pandailah mencari guru, pandai-pandailah berteman, pandai-pandailah bergaul sabab anu paeh mah osok gampang kapangaruhan. Gitu. Gaul teh ari ikan geus jahit mah gaul jeung uyah jadi asin. Gaul jeung gula jadi amis tah urang jeung kitu. Urang mah kacing pandai sabab ieu babaturan mangaluhanna masalah gampang kaparuhanna. Batur edan guru edan. Batur teu ngaji guru teu ngaji. Urang mah kitu. Batur ngagosip milu ngagosip pepet. Da paeh urang mah hatena. Mah dia atuh ngagosip teh dulungan. Baya abdi ngomongan dipetrak tigana. Atuh teu bisa kitu main hate we Gusti mugi dulungan abdi ngomongkeun batur atau mutahir. Kan kitu cureun hate. Kan atuh ngabak belaku we. Mukana didengek urang henteu. Urang teh urang jadi mikir mah gitu. Keur kumaha carana itu keur ngawek we Gusti mugi Gusti dulungan abdi ngomongkeun teh ka abdi hukum terakhir ngomong atau mugi Gusti dipeureun tobat patunuh urang aja jadi eta itu. Rasanya mah kita jangan kurang pernah henteu urang jadi ibadah itu mendosa berarti. Henteu. Urang saruana iya bos lah. Kaya teh atuh goblok teh. Pecat teh bos udah tuman. Kabokeun keo urang mah sabab paeh teh teh. Tapi nu hirup moal mau kapangaruhan lah kumaha gitu. Justru mah bahkan kumaha diciptakeun maena goplah maena dosa. Ciptakeun urang supaya teu goplah supaya teu dosa. Diajar urang gitu. Bila mana babaturan ngobrol anu kurang pas kumaha dohir mah urang. Bener mah dohir mah. Ieu beunah hate dina hate mah kitu. Teu ridho aing teh. Sampai teh aing ingkar dengan ku aing diomongan bisi ngepret di ka aing. Amun diomongan aing bade pecat kumaha ka aing teh urang bener makan kasieun kan.
hati we geus. Teu bisa gitu. Kawasan mah urang geuleuh ngan ieu bisa bagi geuleuhkeun urang bakal jadi madarat. Nya da teh dan geus geus eta nu ngalawan dipecat wae situ. Tega edan gitu. Lu urang hati. Ciptakeun urangnya hati ge. Urang enakeun tah sabab urangna egois, urangna naon ngarasa agungnya. Pas kitu Bapak mudah-mudahan aya sama Bapak khususna ka sebenarnya waktu Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Qudus, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Salam, Ya Azizu, Ya Azizu, Ya Alimu, Ya Alimu, Ya Karimu, Ya Karimu, La haula wala quwata La haula wala quwwata illa billahil illa billahil aliyyil azim. aliyyil azim. Nah, harus dulu sudah. Terus eta istighfar nomor 27 astagfirullah lil mu'minina wal mu'minat astagfirullah lil mu'minina astagfirullah lil mu'minina wal mu'minat astagfirullah lil astagfirullahaladzim astagfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Bismillahirrahmanirrahim 20 hiji. Allahumma barik li fil mawti wa fil mamati. Allahumma barik li fil mawti wa fil mamati. Allahumma barik li fil mawti wa fil mamati. Allahumma barik li Allahumma barik li fil mawti wa fil mamati. Nanti dituliskan kita minta diberkahkan ketika kita mau meninggal dan sudah meninggal, semua diberkahkan oleh Allah. Nah, bismillah teh urang mah leutik we heula urang mah hengker. Bismillahirrahmanirrahim teh tiap waktu salat 18 sesuai jeung hitunganna. Bismillahirrahmanirrahim teh hurufna 18 sesuai jeung hitungan malaikat jabaniyah penjaga naon neraka tuh nanti mereka diraksa gitu. Bismillahirrahmanirrahim teh upama dihitung mah tidak basil umum teh 18 teh hitungan penjaga neraka malaikat jabaniyah. Upami dek ulam biasa kan 2 hiji. Tiap waktu 18. Upami pada awal bari dilana teh bismillahirrahmanirrahim teh 10.000 maksud 3 jaman lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu upami kan di maksud 3 jam 2 jam setengah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teh aya nu saligus itu aya nu bismillahirrahmanirrahim teh setiap 1000 urang surat hajat. Tiap 1000 surat hajat, tiap 1000 baca hajat. Makanya urang sedaya benar-benar bae di amalnya. Insyaallah di dunia teh tempat amalnya.
ke akhirat mah tempat narima hukuman ya. Oh ya wajib dipakeun ku Allah ditingkatkeun urang cigesakeun amal ya. Amal balik jelasnya dan rusuknya. Bisa tersedasana ya Rahman ya Rahim dia tulis nucakan geluh etakeun. Mau cakeun tulisanna.